kan berek endi? Berek endi? Ai iya, tempo ka kamera anehna ieu rasa naon? Jambu air. Sok rasakeun rasa jambu air geura. Ih, minum lah minum. Ok, enak rasa jambu air, jujur. Ah jujur rasa jambu air enak teh sok rasakeun geuning. Mama. Ya. Demi naon? Demi Allah. Rasa jambu air. Jambu air is. Ya. Demi naon? Demi Allah. Rasa jambu air. Aneh ya. Hayang dirubah deui teu rasana. Hayang. Durian. Durian. Aina anehna eta jadi rasa durian sok urang. Nyaho kan rasa durian. Ha. Ya, naon. Demi naon. Naon. Guys.